jahidan kanu usaha sateka pola lantakun etan teaya alaihi etan tetap etaman naon wahsyatun kakugu wala faqatun jeng teaya pangabutun ilal makhlukina kak sepirang-pirang makhluk ya Daud hei Daud tamasa kudu nyekal kagehanjen dikalami karena dauhan kami wahud jengkulunya terhenjel min nafsika di diri anjel li nafsika pikir diri anjel latuk diana ular pisan-pisan ngadatang ke anjel minha kita nafsu ba'ahjuba maka ngahijab kami angka pinanjel mahabbati karena mika cinta kami la tuhayis ula mutus asap pinanjel ibadi ka hamba-hamba kami ya rahmati inna rahmat kami aqta maka bakal menggantikan kami syahwataka karena syahwat anjel li ka kami fa innama abahtu maka tayalian ngamunangkeun kami asyahwati kana pirang-pirang syahwat lidhafati khalqi pikeun jalma-jalma anu lemah ti makhluk kami mabalul aqwiyati hintel ari kalakuanana jalma-jalma anu kuat ayyana nu eta ngahasilkeun maranehna asyahwati kana pirang-pirang syahwat fa innaha maka sanyanya na eta syahwat tanqusu eta mata kurangan eta syahwat halawata munajati kana amin kana amis munajat jeung kami wa inna ma hukubatul aqwiyai jeung tajalian ari siksaanana jalma-jalma anu kuat indi dimunggu kami ki mau dingin tanawuli eta tetap dina tempat ngahasilkeun syahwat hadnama hari pangrendah-rendah nanaon-naon yasilu anu tepi etama ilaihim kamaranehna an ahjuba eta ngahijab kami ugulahu kana akal-akal maranehna andi di kami bahini maka sanyanyana kami lam ardo
Etan demi karido kami adunya karena dunia dihabibi pikun kakasih kami wanazah tuh jangan bersihkan kami karnetah kekasih kami anha kina etan dunia. Ya Dawud, ya Dawud, la taj'an ulang jadikan anjir baini di antara kami wa bainaka jadi antara anjir aliman kahiji jalma alim ya'jubuka anu ngahijar reta alim ka anjir bisa krihi kuburna eta alim an mahabbati inamika cinta ka kami ulaika hari itu maranina kutamu tariki eta sabirang-birang anu ngabegal jalan anara ibadi ka hamba-hamba kami al-muridina sabirang-birang anu ngarepkeun istain kudu menta bantuan anjeun ala tarki syahwati karena ninggalkeun pirang-pirang syahwat bi ijmani saumi ku ngadawangkeun puasa wa iyyaka jeung kade anjeun wa tajribata kana coba-coba bil iftari dina terpuasa fa inna mahabbati maka sanyanya namika cinta ka kami lisomi karena puasa idmanuhu edan ngadawangkeun puasa. Ya Dawud, ya Dawud, tahabba kulum nikah cinta anjeun ilayya ka kami bi muhadati nafsika ku ngamusuhan nafsu anjeun innaha kudu nyegah anjeun kana eta nafsu asyahawati kana pirang-pirang syahwat anduh maka bakal ningali kami ilaika ka anjeun wa taro jeung ningali anjeun al-hujuba karena pirang-pirang hijab baini diantara kami wa bainaka jeung diantara anjeun marfu'atan kanu diangkat innama udarika tayamian muterkan kami ke anjen mudaraka kalawan muterkan lita kuat supaya kuat anjen ala zawabi karena ganjaran kami idamanantu di mana-mana anugerahkeun kami di ku peta ganjaran
alaika oh ida manantu di mana-mana nganugrahakeun kami alaika kalanjeung bihi kana itu ganjaran wa inni jeung sanyana kami ahbisu eta nyengker kami kana itu ganjaran anka di anjeun wa anta jeung ari anjeun mutamassikun eta anu nyekal bageun bito anti kutoanka kami wa auha sarampanantos mabarinan wahyu sallallahu ta'ala Gusti Allah Ta'ala ila Daud karena di Daud alaihi salam ya Daud hei Daud lau ya'lamu lamun senyahu sahang al-mudabbiruna jalma-jalma anu ngalenyepat anni ikami kaifat tilari karena kumaha ngadaguana kami lahum kamaranehna walibki jelmaturanana kami bihim kamaranehna wa syauki yang sonokna kami ila tarki ma'asihim karena ninggal ke pirang-pirang maksiat namara nina lama tu maka kantur marawat maranena syaukan karena sonok ilayya kami wa taqatta'an jeung para rotong naon kausaluhum ugal-ugal maranehna min mahabbati kusabab nikah cinta kami ya Daud hei Daud hadihi hadihiyo irodati etan irodat kami fil mudabbirina di jalma-jalma anu ngalenyepan anni ngenan kami kakaifa irodati maka kumaha ngersakeunana kami ilmu bilina di jalma-jalma anu nyang hareup alayya ka kami ya Daud he Daud ahwajuma hari anu pang dipikabutuhna naon-naon ya kunu anu raya saha al-abdu hiji hamba ilayya ka kami ida stalna eta di mana-mana ngalap suki eta hamba anni ki kami wa alhamuma jeung hari anu pangdikasihna naon-naon akunu anu aya kami bihabdi ka hamba kami ida adbaro eta di mana-mana nukang eta hamba anni ti kami
wa tajalluma jeung ari nu pangagungna naon-naon yakunu anu aya eta mah indi eta tetep dimunggu kami ida roja'a eta di mana-mana balik eta hamba ilaiya ka kami tahadihil akhbaru maka ariya pirang-pirang hadis wa nadhairuha pirang-pirang bandinganan eta akhbar mimma eta tetep tina naon-naon mimma nyatana naon-naon la yuhso anu teu kahitung eta mah tadullu eta nuduhkeun itu akhbar ala isbatil mahabbati karena netepkeun mika cinta wal syauqi jeung sono wal lutsi jeung betah wa amma tahqiqu ma'naha wa inna ma tahqiqu ma'naha jeung tayalian ari nganyatakeun maknana itu akhbar bayan kasyifu eta mak yan kasyifu eta bakal kabuka eta tahqiqu ma'naha bima kunaon-naon sabaqo anu geus diheula eta mah bayanu mahabbatillahi ari ieu eta nerangkeun mika cintana Gusti Allah lil abdi ka hiji hamba wa ma'naha jeung maknana eta mahabbatullahi lil abdi inna hanyaukeun ku anjeun anna syawahidal qur'ani karena sanyana pirang-pirang dalil Al-Qur'an mutadhahiratun eta anu jelas ala anna Allah ta'ala karena sanyana Gusti Allah ta'ala yuhibbu eta mika cinta Gusti Allah abdahu kahambatna Gusti Allah pada Buddha maka temenang teleta tetap min ma'rifati makna dalika kina nganyahukun maknana itu mika cintana Gusti Allah walnukaddim jeung kudu ngahulakeun kaula asyawahida kana pirang-pirang dalil ala mahabbatihi kana mika cintana Gusti Allah faqad qala maka teman-teman para kaus ngadauh saha Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam yuhibbuhu mika cinta Gusti Allah kamaranihna wa yuhibbunahu yang mika cinta maranihna ka Gusti Allah wa qala ta'ala
Sekarang berantas ngadaru bisti Allah Ta'ala ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Inna Allah sanyanya darusti Allah yuhibbu etamika cinta gusti Allah alladina kadjalma jalmanu yukatiluna perang badanina alladina disabilihi dina jalan Allah sofat amna ajalajal waqala ta'ala sahabat nabasnya da'u gusti Allah Ta'ala ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Inna Allah sahnyanya da'u gusti Allah yuhibbu etamika cinta gusti Allah at-tawwabina kajama-jama anu tobat wa yuhibbu etamika cinta gusti Allah al-mutatahirina kajama-jama anu susuci walidhalika yakulantaran kitu radda nabantah gusti Allah subhanahu alaman tajalma idda'a anu ngaku-ngaku tajalma annahu panasannya nyana tajalma Habibullahi eta kakasihna gusti Allah. Faqala maka ngadau gusti Allah ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Kun ucapkan kuhanjir falima yuhadibukum maka kunaon nyiksa gusti Allah kamarane binyunumbikum usabab dosa-dosa marane. Waqad rawa yang teman-teman pada tos ngeriwayatkan saha anasun imam anas hadin nabiyyi ikan jung nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana saya tasnakan jung nabi qala adang adau kan jung nabi ida ahabba di mana-mana mika cinta di mana-mana mika cinta saha Allah Ta'ala gusti Allah Ta'ala abdan kahiji hamba lam yadurrahu maka tengah madarat kekaita hamba naon dan pun hiji dosa uge wattaibu jengari jalmahan utobat minan danbi kina dosa kaman eta seperti jalma la danba anutaya dosa eta tetap lahu kaitakman summatala teras ngaoskan jeng nabi ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Inna allaha sanyanya na gusti Allah
yuhibbu eta mika cinta Gusti Allah at-tawwabina kajalma-jalma anu tobat wa ma'nahu yang ari ma'nana eta ayat annahu eta sanyana kalakuan ida ahabbahu eta di mana-mana mika cinta Gusti Allah ka eta jalma taba maka tobat eta jalma alaihi ka Gusti Allah qablal mauti hina samemeh mau kalan tadurrahu maka tengah madarat gun kaita jalma naun antunubu pirang-pirang dosa al-madiyatu anugestihula wa in kasurat yun sana jalloba eta dosa kamala yadurru sakumahan tu nama darat ke naon al-kufru kakufuran al-madi anugustihula ba'dal islami dinasangis islam waqadishtaroto jauh teman-teman gus nyarat ke sallallahu ta'ala Gusti Allah ta'ala lil mahabbati tanam mika cinta gufranat dambi karena dihampurana dosa faqala maka ada Gusti Allah ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Kun ucapkan kuanjir inkuntum lamun aya marani tuhibbuna eta mika cinta marani Allah ka Gusti Allah fattabi'uni maka kudu nuturkeun marane ka kami yuhibbukum maka bakal mika cinta ka marane saha Allahu Gusti Allah wa yaghfir yang bakal ngahampura Gusti Allah lakum ikan marani dunubakum kanan dosa-dosa marani waqala sahabat asmadawu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha sanyanyana Gusti Allah yu'ti eta maparinkeun Gusti Allah ad-dunya kana dunya man kajalma yuhibbu anu mika cinta Gusti Allah kanetaman waman jeung kajalma la yuhibbu anu teu mika cinta Gusti Allah kanetaman wala yu'ti sareng teu maparingkeun Gusti Allah al-imana kana kaimana
illa man anika jalma yuhibbu anu mikal cinta Gusti Allah kaitaman wa qala sarabarabasna dawuh sarabarabasna Rasulullah kunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man siksa jalma tawadu'a anu depe-depe terjalma lillahi karena Gusti Allah rafa'ahu maka ngangkat kaya terjalma sallallahu Gusti Allah waman yang siksa jalma takabbar anu gumede tajalma wa ta'ahu maka ngahinakeun ka eta jalma sallallahu Gusti Allah wa man yeuh sing sarajalma aksaro anu ngalobakeun eta jalma dzikrullahi karena dzikir ka Gusti Allah ahabbahu maka mika cinta ka eta jalma sallallahu Gusti Allah wa qala alaihi salam salam panangkas ngadau kanjeng Nabi alaihi salam qala barantos ngadawu sallallahu ta'ala Gusti Allah ta'ala la yazalu darnaran sa'alal abdu hiji hamba yataqarrabu eta migawe deuheuh sarta hamba ilayya ka kami bin nawafil ku sapirang-pirang pasunatan hatta uhibbahu sehingga mika cinta kami ka eta hamba baina ahbabtu maka di mana-mana mika cinta kami kaeta hamba kuntu maka ayah kami sam'ahu eta jadi pangdengen eta hamba alladhi anu yasma'u madenge tahamba bihi ku eta alladhi wa basarahu jeung paningalina eta hamba alladhi anu yabsuru ningali eta hamba bihi ku eta alladhi alhaditha baca kuanjut ketika akhirna hadis waqala salam parantos ngandika sa Zaid bin Aslama Imam Zaid bin Aslam inna Allah ta'ala sanyanyana Gusti Allah ta'ala la yuhibbu eta istu mika cinta Gusti Allah al-abda kaiji hamba hatta yabluwa sehingga tepi min hubbihi
dinamika cipta Gusti Allah. Lahu kaita hamba naon ayyakula ngadau Gusti Allah. Ihman baik migawe amal anjeun makana naon-naon syikta anu karep anjeun faqad ghafartu. Maka teman-teman geus ngampura kami lakakan anjeun wama jeung ari naon-naon waroda anu geus datang eta mah min al-fardil mahabbati tina sapirang-pirang lafad mika cinta kharijun eta anu kaluar anil hasri tina hitungan wakol dakarna yang teman-teman geus nyaritakeun kaula anna mahabbatal abdi karena sanyanya namika cinta nahiji hamba lillahi ta'ala kagusti Allah ta'ala hakikatun eta hakikat walaisa jeung lain itu mahabbah bimajazin eta majaz idil mahabbatu karena alimika cinta biwad'il lisani binan nyimpen leta ibaratun eta hiji paribahasa an mailin nafsi tina condong na jiwa ila syai'i kana hiji perkara al muwafiqi anu nyatuyuan wal isku jeung ari sono ibaratun eta hiji paribahasa anil mailin tina condong al-ghalibi anu ngalindih al-mufriti anu lulubihun wakad bayanna yang teman-teman bisa jelaskan kaula annal ihsana karena sanyanya nanyian kehadiran muafikun eta anu nyaluyuan aylon ehlin aidan dei muafiqun eta nu nyaluyuan lin nafsi kana jiwa wal jamala insanya nyana kaendahan muafiqun eta nu nyaluyuan aidan dei wa annal jamala insanya nyana kaendahan wanian sana jernian kehadian tarotan sakabung yudroku eta bisa kapangi eta jaman bilbasori kumpaningali watarotan jern sakabung yudroku bisa kapangi itu jaman jernian san bilbasiroti kupandingan hati walhubu jeung ari kacinta yatbau eta nuturkeun eta hub kullu waminin kana saban-saban sahiji minhuma tina itu basar jeung basira fala yahtasu maka tetaptu itu hub bil basari kana paningali. Wallahu a'lam bissawab.